Tanjir Najuritan Jaya di Buana. Tanjir Najuritan Jaya di Buana. Tanjir Najuritan Jaya di Buana. Ngagambarkeun kemekaran sajarah jeung kaayaan katut kahirupan urang Sunda dina mangsa di Tatar Sunda ngadeg Kerajaan Sunda dina abad ka-14 nepi ka abad ka-16. Dumasarkan sumber-sumber tina naskah-naskah Pangeran Wangsakerta jeung naskah-naskah dina basa Sunda kuna nu nepi ka ayeuna geus kabuka ku para ahli. Gambaran kahirupan jeung alam pikiran tokoh-tokoh di antarana Prabu Bunisora Suradipati anu jadi raja Kerajaan Sunda sanggeus rakana Prabu Maharaja Linggabuana tiwas dibubat anu geus ngadidik dasar-dasar kawijaksanaan ka Pangeran Niskalawastu Kancana anu leuwih mentingkeun karaharjaan hirup rakyatna tibatan ngagedurkeun peperangan. Dongeng Sunda Kang Gilang, pedaran Gilang Kasnadi Channel. Sejam medar hiji carita mangrupikeun trasanana dina dongeng nu judulna Prabu Wangi Suta anu dibaca sagemlengna dina buku Tanjir Najuritan Jaya di Buana terbitan Penerbit Kiblat karya Yosef Iskandar. Penghilap subscribe, like, share, jeung bagikeun di medsos kasugri sadayana sareng diantos silaturahmina di kolom komentar. Kasugri pamirsa, urang sami-sami pedar hiji carios karya Yosef Iskandar dina judul Tanjir Najuritan Jaya di Buana. Waluya dongeng Sunda. Kulantaran geus peuting teuing Prabu Wangi Sutah jeung rakyat Hujung Tekung sehingga wangkong heula jeung Maharasi Nagara ukur ditanya saperluna. Isukna sanggeus memuluk ka karak Maharasi Nagara nanya ka papanjangan pangnangeunaan kahirupan para pandita di Gunung Dihyang. Daradad bae Prabu Wangi Sutah ngadongengkeun kaayaan pandita-pandita di Gunung Dihyang. Silih pairan jeung rakyat Hujung dibungbuan di aheng-aheng, dibungbuan di aheng-aheng Maharasi Nagara tangka sargep ngabandunganana. Ari didaha naon bae ceuk Maharasi Nagara. Aya kana 2 bulanna diajar nyieun ruruhit jamparing tepi ka nyieun keris. Tembal Prabu Wangi Sutah. Bisa panjenengan ngabuktikeun eta pangabisa ceuk Maharsi. Cikan nginjem eta keris ceuk Prabu Wangi Sutah bari nunjuk kana keris nu nogel na cangkeng Maharasi Nagara. Keris pusaka dibikeun ka Prabu Wangi Sutah ku Maharasi Nagara. Mimitina mah eta keris pusaka teh ditatap diusap ku Prabu Wangi Sutah. Laju dicabutin nasarangkana karawak dikepeul seseukeutna lai milai tuluy bae dipulai pilai kawas gulali Maharasi Nagara colohok mata simeuteun. Loh mangkaning teteh keris pusaka ceuk Maharsi bibirna tangka ngageter awahing kureuwas. Prabu Wangi Sutah imut keris nu geus teu mangrupa teh dipeleye-peleye deui dipaut di babener. Malah dina deui teh elok elukna ngalobaan aya kana 20 salapana song dibikeun ka Maharasi Nagara.
Maharsi Nagara nampanan bari kekecrek jeung gogodeg da dijajal dipilih-pilih ku maneh namah teuas. Sabot kitu torojol Senapati. Ayo mabeng hase, ceuk Senapati ka Prabu Wangisuta jeung Rakean Hujung. Rek diajak ka mana ieu teh? Ceuk Maharsi Nagara Senapati. Parajang wabuheun ka Kakang Mahapati, tembal Senapati. Najan sono keneh Maharsi Nagara teu bisa mungpang. Turun ti puri Maharsi Nagara malipir ka Paseban kaluar tiga pura. Pengkol ngenca mapai jalan dayeuhan teu pati jauh cunduk ka hiji imah wawag tihang-tihang nakai suhunanana joglo lir poponcrot candi. Dua bayangkara nu keur jaraga ngahalormat ka Senapati nu diiringkeun ku Prabu Wangisuta jeung Rakean Hujung. Unggah kana tangga batu ngaliwatan tepas beras ka tengah imah suwung. Tungguan kedeung, ceuk Senapati bari nunjuk kana amparan di tengah imah. Tuluina asup ka salah sahiji pangkeng. Prabu Wangisuta nitenan papaes tembok nu pinuh ku rupa-rupa pakarang perang. Keris pecut bandring tumbak tameng baju kere gada rapang merenah neudeuna. Senapati kaluar bari ngabeyeng lalaki jangkung jatotang. Awak naregung buuk kumis godeg halis jeung janggotna nu panjang kabeh geus ngeplak bodas. Lempangna geus jumarigjeug beungeutna pias ngan panonna nu tembong keneh seukeut jiga mata heulang. Ti rohangan tukang norojol juru laden bari mawa babantal pangdiukan diparenahkeun tukangeun meja ukir warna gading. Sang Mahapati lalaunan didiukeun na babantal ku Senapati. Tembong napasna ngap-ngapan bangun eungap lebah mamener silana ge kapaksara dari bantuan ku Senapati. Prabu Wangisuta colohok mata simeuteun aya percaya aya henteu yen anu diuk sila hareupeunana ngan kehalangan ku meja depek teh Mahapati nu kungsi mateni bapana. Awahing ku asa ngimpi tepi ka pohon nyembah kitu deui Rakean Hujung kabawakeun. Paan jenengan wasi ti Dieng, ceuk Sang Mahapati bibirna ngageter. Nyaritana pegat-pegat seuseut kedah. Bari colohok keneh Prabu Wangisuta unggeuk saeutik. Jauh dijuk-juk kang teang, ieu wasi-wasi teh hayang bisa tepung cenah jeung Kakang Mahapati. Ceuk Senapati nyaritana rada bedas. Inggih, ceuk Sang Mahapati bari unggut-unggutan. Ieu wasi-wasi teh ngarasareus ku kakoncarana ngaran Kakang. Wanoh kana ngaran Kakang tapi can kungsi nya hurufana. Ceuk Senapati. Ayeuna mah kaula teh geus kolot wasi. Ceuk Mahapati bari napasna ngap-ngapan maksakeun seri mawur. Jaba geringan. Nadada Prabu Wangisuta hayang ngaguruh awakna ting saryak paranas kesang renung dina tarangna. Kumaha bae bejana ditebeh ku kulon. Ceuk Mahapati bari leungeunna nunjuk ka kulon ngageter kawas nu leuleunieun. Di Gunung Dihyang para pandita teu kakurangan nanaon. Prabu Wangisuta maksakeun nembalan. Maksud kaula diuates negeri, ceuk Mahapati bari panonna kekereuceuman nahan serap. Ting trim sinuwun Gusti Mahapati. Rakean Hujung gancang mangjawabkeun basa nempropa Prabu Wangisuta samarpola. Sang Mahapati seurina ditungtungan ku batu.
Kumaha kaayaan Nagri Sunda ayeuna? Kumaha? Ceuk Sang Mahapati bari neuteub seukeut. Prabu Wangisutah tungkul lalaunan leungeunna ngaragamang kana jeroan jubahna. Karampa gagang keris pusakana angeunna ratu. Kaula teu kungsi ngadedengekeun sinuwun Gusti Mahapati. Tembal Rakyaan Hujung. Bari tungkul Prabu Wangisutah kabengbat ku kalangkang bapana. Lanceukna indungna nu ngadak-ngadak kapi beungeut. Tapi ngan sajorelat nulila nembongan mah kalah paman Prabu Bunisora Suradipati nu pasemona kawas nu ngulah-ngulah. Las pamana Brehyang Maharaja Sanjaya bari kadengeuna mah ngabalenan wangsit nu kungsi dicaritakeun di hulu walungan kali tulis Gunung Dihyang. Ramona nu geus dipaparaket ngeupel gagang keris jadi leuleus. Kulapes bade kaluarkeun tina jero bebelahan jubahna saliwat mah jiga nu tas gagaro beuteung. Sunda menyambalkeun sumpah amukti palapa kaula. Ceuk Sang Mahapati bari bibirna mingkin rosa ngageter semu-semu noroktok. Sunda. Bluk Sang Mahapati musruk nangkub kana meja hareupeun les kapaehan. Sanapati gewat nangkep awak Sang Mahapati. Lalaunan didiukeun deui Rakyaan Hujung rek cengkat, maksudna mah rek mantuan. Tapi ping-pingna didadatkeun ku leungeun kenca Prabu Wangisutah. Juruladen ting torojol ti rohangan tukang mantuan Senapati ngagotong Sang Mahapati dibawa ka pangkengna. Da puguh Sang Mahapati teh tekung siboga pamajikan, digulang gaperna teh ku juruladen nu lolobana lalaki. Sabot Sang Mahapati kepada ngarereyang ku juruladen. Senapati kaluar geek diuksila ka urut pangdiukan Sang Mahapati. Unggal lu kasebut tukang ubaran didatangkeun ti sakuliah Nusantara, tapi penyakit tukang Mahapati teh teu cager-cager. Ceuk Senapati. Prabu Wangisutah tumungkul bari ngarahu Rakyaan Hujung unggut-unggutan bari neuteub ka Senapati. Sakumaha anu kadenge ku panjenengan? Nadiri Kakang Mahapati aya Bang Baluh anu kacira beratna. Nyaeta sumpah amuk ti palapa. Berat. Pantas rek gering we. Sering pisan natanyakeun ngeunaan Nagri Sunda. Tapi unggal nu nganteran beja nyaritana teh ya Nagri Sunda kalah ka begitu haga cenah. Unggal ngadenge kitu, Kakang Mahapati geringna teh sok madadak parna. Ceuk Senapati. Prabu Wangisutah tungkul bari teu puguh rarasaan. Laju kumaha sikap sinuwun Gusti Mahaprabu nembok kaayaan sinuwun Gusti Mahapati kitu? Rakyaan Hujung lahananya. Prabu Wangisutah ngangkat beungeutna neuteub seukeut ka Senapati. Sinuwun Gusti Mahaprabu ge sarua ngarasa berat ku sumpahna nu kungsi dikedalkeun di hareupeun raja-raja bawahan Nusantara. Najan kumaha bae oge, moal rek kumawani hanya nyari urang Sunda. Pikeun kedua kalina. Malah eta sumpah sinuwun Gusti Mahaprabu teh dikuatkeun ku kulawargana. Sumpah nu patukang tonggong ieu nu ngalantarankeun Kakang Mahapati jadi riwit. Tembal Senapati. Nu pangberatna sinuwun Mahaprabu ngancam sing saha nu kumawani ngajorang negeri Sunda bakal dihukum pati. Ngadenge caritaan Senapati kitu, Prabu Wangisutah hatena saeutik-saeutik jadi leumpeuh, malah tepi kapokna nyarita sinuwun Gusti Senapati. Senapati neuteub Prabu Wangisutah dibarengan ku pamulu nu bear marahmai. Kapanasaran kaula ayeuna geus cacap.
Kaula geus lila teuing ninggalkeun wihara Gunung Dihyang. Kaula saja pamit sejam mulang ka Gunung Dihyang. Ceuk Prabu Wangisuta. Loh, nah betul rusuhan tuh. Nah panjenengan teu hayang tepung jeung sinuwun Gusti Mahaprabu. Ceuk Senapati. Pangaburuh kaula can pantas dilawungkeun ka hareupeun Raja Agung Brem Majapahit. Tembal Prabu Wangisuta. Iraha panjenengan rek mulang. Ceuk Senapati. Ayeuna keneh sinuwun Gusti Senapati. Tembal Prabu Wangisuta. Nyimpang heula kadaha moal. Ceuk Senapati. Moal cigana mah. Tembal Prabu Wangisuta. Prabu Wangisuta geus teu beunang dipun tangan tapi memeh jung indit ku Senapati diajak heula nempo Sang Mahapatih ka pangkengna. Dina anggona Sang Mahapatih nangkarak teu walakaya can keneh eling tina kapaehanana. Prabu Wangisuta netep seukeut kana beungeut Sang Mahapatih reupeurem bari ngaraja. Angen-angen mangprung ka Mandala Balai Agung masrahkeun sagala rupana kana Katang Tuan Hyang Sedaniskala nu Maha Agung. Rakean hudung sidakep, rakean hujung sidakep bari nangtung. Karasa gagang kerisna nuju leungeunna hatena jadi tagiwur. Hayu kilanceuk. Ceuk Prabu Wangisuta bari ngalieu ka rakean hujung. Nu dilieuk ngarenjag tapi bari terus unggeuk. Prabu Wangisuta rakean hujung jeung Senapati kalaluar ti puri Sang Mahapatih Gajah Mada. Panyokotkeun kuda nu ieu wasi digedogan. Ceuk Senapati ka Bayangkara nu keur jaraga. Basa geus aya di buruan, sanggeus mihapekeun heula tumbak ka baturna bartak bae Bayangkara nu dititah teh lumpat muru gedogan di tukangeun karaton. Sabot Prabu Wangisuta nganuhunkeun kana kahadean Senapati. Telila Bayangkara nu dititah geus datang bari nungtun si Gambir jeung kuda nu rakean hujung. Ari teh dieu jauh teu ka palabuhan. Ceuk Prabu Wangisuta ka Senapati. Rek itu, rek jalan sagara. Ceuk Senapati. Prabu Wangisuta unggeuk bari seuri. Boga keur ongkosna. Ceuk Senapati. Prabu Wangisuta gideug. Senapati ngusiwel ka jeroeun bajuna ngaluarkeun duit sakanjut kundang dibikeun kabeh ka Prabu Wangisuta. Dijeukeun we sugan mahinya. Ngatur nuhun sinuwun Gusti Senapati. Ceuk Prabu Wangisuta bari nyembahkeun dua dampal leungeunna kana dada. Kitu deui rakean hujung Senapati ungguk, Senapati unggeuk bari imut. Ti dieu mapai jalan isi walungan, walungan Ronabaya. Engke meuntas make rakit lebah cabang. Ti cabang terus ngaler. Nungkeunna teh bakal cunduk ka palabuhan Gresik. Tanyakeun bae ka Palayar. Nu mana kitu nu ka Pakalongan? Ceuk Senapati. Ngatur nuwun sinuwun Gusti Senapati. Ceuk Prabu Wangisuta bari tuluy mancal kana tonggong si Gambir. Rakean hujung mancal kana tonggong kudana. Prabu Wangisuta jeung rakean hujung bareng unggeuk ka Senapati. Senapati ngulangkeun leungeunna bari imut. Lalampahan di daihan Trowulan ka palabuhan Gresik nitih sapoe sapeuting. Ukur-eureuh sakedeung di tengah leuweung isuk-isuk geus cunduk di basisir. Papayan ka juru labuan kapal layar Majapahit nu reka sawarna diwitpa. Isukna kapaksa Prabu Wangisuta jeung rakean hujung kudu ngendong sapeuting di palabuhan Gresik. Sapopoe Prabu Wangisuta jeung rakean hujung nitenan paciwuhna kapal-kapal dagang nu daratang ti rupa-rupa nagara nu akut-akut, nu naktak mundak nu ngeusian padati pabuis jeung sodagar-sodagar nu rek balayar.
kasorenakeun pangeusi palabuhan Gresik ngadak-ngadak geunjleung ku daratangna bayangkara-bayangkara ti puseur dayeuhan. Mawa beja yen Sang Mahapatih Gajah Mada geus perlaya. Kabeh kapal layar nu balabuh di Gresik diwajibkeun masang bandera hideung. Juru labuan jurit sagara nahkoda cuhcih paciwut. Sora tarompet kadenge diunggal kapal layar dibarengan kuting sarelekna tali ngerek bendera hideung dina kapal dina tihang kapal. Beja ngeunaan perlayana Sang Mahapatih Gajah Mada tepi ka Prabu Wangi Sutah jeung rakean Hujung. Basa keur dalahar di hiji warung rakean Hujung nu keur ngahuapkeun panggang cumi-cumi meh bae kagelong awahing kureuwas. Prabu Wangi Sutah nu kakarak 3-4 huap jadi sudah cul bae teu dituluykeun gewat nginum hulang ngahulang salila-lila. Basa rakean Hujung katempo daharna rengse kakarek Prabu Wangi Sutah wani nyarita kitu ge bari ngaharewos. Jadi riwas kareureuhnakeun ti lanceuk ceuk Prabu Wangi Sutah. Geuning teh kudu ku urang yang sedani skala nu maha wijaksana geus milih wancin mustari dikeunang tukeun umur manusia ceuk Prabu Wangi Sutah. Wangkongan ngeunaan parlayana Sang Mahapatih Gajah Mada geus jadi palemekan sakur pangeusi palabuhan Gresik. Sapeupeting tepi ka janari Prabu Wangi Sutah jeung rakean Hujung masih keneh ngawangkongkeun eta kajadian. Ditilik tina rupa-rupa kepentingan tungtungna pangrereban nu meunang nyewa teh teu kungsi kapeureman pisan. Darebun-rebun kudu geus unggah kana kapal layar nu geus dipasinikeun. Basa panon poe Sumirati nu sabali kapal layar Majapahit geus ninggalkeun palabuhan Gresik ngaliwatan Gupitan Madura. 4 poe 4 peuting angkleung-angkleungan kapal layar cunduk di palabuhan Pakalongan. Di palabuhan Pakalongan pindah kapal layar kabeneran aya kapal layar urang Malayu nu rek balayar ka palabuhan Mertasinga. Di palabuhan Pakalongan ka palabuhan Mertasinga lalampahan 3 poe 3 peuting. Basa Prabu Wangi Sutah jeung rakean Hujung nurun-nurunkeun kudana. Di palabuhan Mertasinga geus reup-reupan ka Sugri. Kapaksa ngendong sapeuting kitu ge bari susulumputan. Di palabuhan Mertasinga kadayihan kawali kulantaran badarat narada salse lila kaitung 8 poe lilana kaitung 8 poe sabab diunggal kabuyutan jeung patapan Prabu Wangi Sutah sok ngajak meuting. Peuting ka-8 Prabu Wangi Sutah jeung rakean Hujung geus cunduk di hareupeun kadaton Bumi Mani. Reuwas jeung atoh matak geunjleung sapangeusi kadaton. Nu geus sare digeingkeun nu geus nyaring sitah caringcing rupa-rupa pisan pamolah jelema. Prabu Wangi Sutah nyuuh kana lahunan paman Prabu Bunisora Suradipati diriung ku kulawargana. Sapeuting tungtung nama eueuh nu sare panasaran hayang ngadengekeun caritaan Prabu Wangi Sutah. Naon atuh anu kudu dicaritakeun ku kami? Nu geus tapak mah tara boga carita. Ceuk Prabu Wangi Sutah ka prameswari-prameswarina. Basa prameswari-prameswari jeung anak-anakna janari geus arasup ka pangkeng. Prabu Wangi Sutah ngaharewos ka paman Prabu Bunisora. Paman Prabu, isukan pabeberang ku kami jeung rakean Hujung ditungguan di Sang Hyang Linggahyang. Prabu Bunisora Suradipati unggeuk bari ngusapan tonggong Prabu Wangi Sutah. Angin berang ngahiliwir di Sang Hyang Linggahyang ka Sugri.
Prabu Wangi Sutah jeung Rakean Hujung pilih genti nyaritakeun pangalaman salila lalampahan ka nagri Majapahit. Meh-mehan kami teu kuat ngabandung amarah. Basa tepung jeung Gajah Mada. Karep mah hayang beres bae nu belas ku keris, ceuk Prabu Wangi Sutah. Paman gereuwas, basa beja ngeunaan Gajah Mada tepi ka kadaton. Boga sangkaan boa dipateni ku dia anom, ceuk Prabu Bunisora Suradipati. Jadi tetela, beja mah leuwih gampang batan surwukna kapal layar kilanceuk. Ceuk Prabu Wangi Sutah ka Rakean Hujung. Rakean Hujung ukur seuri bari unggut-unggutan. Paman kacida bungahna dia geus bisa balik deui ka kawali kalawan waluya. Geus tangtu na diri dia aya kasugema anu mandiri. Atuh ngeunaan kakuatan jeung sikap Majapahit ku dia geus kaukur. Tapi lain hartina dia kudu mepok balad ngegempur Majapahit. Leuwih alus regreg pageuhkeun tangtungan nagri Sunda. Tohaga dina kating triman mangrupa jajar nu tanjir pikeun kertana nagri Sunda. Sanggeus sagala nalubar, nah dia masih keneh keukeuh rek nolak kana kalungguhan karatuan. Ceuk Prabu Bunisora Suradipati. Ti mimiti poe esuk, kami rek marengan para pangagung ngaheyeuk dayih ngolah nagara paman. Ngaping somah ngajejehkeun pakayat Tatar Sunda. Tembal Prabu Wangi Sutah. Ngadenge kitu gabrug Prabu Wangi Sutah ditangkep bari dicengcerikan. Gedena kabungah Prabu Bunisora Suradipati leuwih gede batan gedena Gunung Tompo Omas. Sanggeus leler Prabu Bunisora Suradipati nyarita deui. Bagja temen ieu paman anaki. Hartina ke dari paman aya waktu pikeniskeun pikir bari neang marga lantaran. Saksian ku dia Rakean Hujung. Ceuk Prabu Bunisora Suradipati bari ngalieu ka Rakean Hujung. Nyakseni Gusti Prabu. Tembal Rakean Hujung. Poe ieu kami sejang ngecageun kalungguhan Prabu. Poe ieu keneh pisan kami menta dianterkeun ka geger Omas. Ceuk Prabu Bunisora Suradipati. Nah poe ieu. Nah kudu poe ieu. Ceuk Prabu Wangi Sutah rewase. Mungguh kitu iberti kahyangan nu katampi ku kami. Tembal Prabu Bunisora Suradipati. Tapi Prabu Wangi Sutah nyaritana teu kebat kaburu ditempas ku pamanna. Ulah nyoba-nyoba nyandet paman anaking. Apan dia ge hese di puntanganana basa keukeuh hayang miang ka Majapahit. Ceuk Prabu Bunisora Suradipati, Prabu Wangi Sutah seuri maur. Kulantaran kitu pamentana kapaksa poe eta keneh kahayang Prabu Bunisora Suradipati ku Prabu Wangi Sutah diuruskeun. Kitu deui Rakean Hujung bur berneang para pangagung sabab peuting eta keneh Prabu Bunisora Suradipati seja masrahkeun kalungguhan ratu sagemblengna ka Prabu Wangi Sutah. Bari dicengcerikan ku anak incu Prabu Bunisora Suradipati indit ka geger Omas, ngan ukur dianterkeun ku Prabu Wangi Sutah Rakean Hujung, Mangkubumi Purohita jeung Prameswari Laksmiwati. Kasugri pamiarsa mitra kaum dangdut anu mulia, urang cegapkeun dugi ka dieu Pedaran Dongeng Tanjirna Juritan Jaya Dibuana karya Yosef Iskandar. Urang tepang dangu di enjing dina waktos sareng channel YouTube anu sami. Wilujeng kantun Waluya Dongeng Sunda.